Ih, model kieu jalan lagi tuh. Parunten ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Kang, nuju naon ieu teh? Kieu we, ieu mah ngoprek, Kang, ngoprek. Muhun, ieu teh kampung Rawabogo nya. Muhun. Eta jalan meuni kitu kumaha Kang teteh? Duka eta teh. Duka sugan ngahaja. Eta teh nya. Kumaha geuning anda geuning kitu buktosna teh nih. Muhun. Kayak gitu teh mah memang nya ada tos teu layak katinggal mah geuningan. Lah jiga wahangan saat nih. Ah, jiga wahangan saat duka kunaon. Aduh. Ah, duka sugan can we, duka ting moal sugan. Kitu. Tah kitu. Jengkel teh Kang pami kadinya jalan eta pami wah uih. Cangkeul komo dipasihan motor eta maning sebelah kena awon. Wah, terus teu tiasa bongkor we bongkor. Oh, kitu nya. Nya. Ah, tuh mudah-mudahan sing engal saya tuh amin, jalan. Amin, amin pidoana teh sararea atuh nya sugane urang pada ngarojong ku doa gitu. Mohon. Mohon mangga tuh Kang. Mangga. Assalamualaikum.